Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, anjay. Welcome to my channel. Abah Uceng. Abah Uceng, Abah Uceng. Guys, kita mau ngekspor jurig, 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 ya, jurig, jurig, jurig. Jurig, Mau kita. mau nyari siluman erep-erep Erep-erep, boleh, dan boleh. dan siluman Bobongkong, ririwa, bobongkong, ririwa, bobongkong, ririwa, bobongkong oke. dan semacamnya. Oke, Ya, di sini kita kalau bersama siapa? Bersama dengan kawan-kawan Center. Atau babaturan. Nah, geus. Nah. Nah. Nih, Iya. kita Iya, sama teman saya. Ya. Di sini kita dengan siapa ini? Pian, Pian. Yoyo. Alpian atau ini Gembul. Ya. Oke lah, boleh. Ya, dengan nyana heuh pokokna mah lah. Ki oleng kemana Ki? Nah, ini adalah penakluk jin erep-erep ya. Perawan. Dan ini adalah siluman tek-tek bengek. Boleh, boleh, boleh. Ya, dan ini adalah dari anak tuyul. Tuyul ya. Ya, jadi mau lihat keseruannya lebih Malam lanjut. soalnya. Ya, mau lihat keseruannya lebih lanjut. Yuk. Ya, ikutin channel kita. Jangan lupa apa? Kesegrek. Ya, oke, OTW. Anjing. Yo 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 yo, berangkat yuk. If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how a touch can cause explosions? Rise up, are too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing. They ain't never gonna stop us, stop us. Fly man, I'm like choppers, choppers. Better took those risks, hope out of my fists. We fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that what never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Ya guys. Masih senternya tengah jalan. Ya guys. Ya. Oke guys. Udah sampai tempat lokasi. Yuk, mari aja. Yuk, yuk. Yuk, lanjut lanjut. Yuk. Udah. Gila ya, Pan. Pisan iya berita urung. Ya. Itu apa guys? Itu orang. Itu apa guys? Wih, ada mau itu mah mau. Wih, ada apa itu guys? Guys, naon eta? Anjing goblok. Urung. Ah ucing eta mah ucing. Bismillah bismillah wah. Anjing itu mah anjing. Anjing mah anjing. Nah, ih, ucing. Babi, babi, babi. Ucing anjing. Babi, Goblok. Babi. Eta mah tangkurak eurup-eurup. Ih, babi. Ih, naon eta? Awas we geudeung. Bu bangke, bu bangke, bu bangkenya. Ucing. Ah, ucing anjing goblok. Awas kade kadenya. Ora yo. Oke guys. Ah, bismillah. Ayo Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kita selamat dalam perjalanan. Ya, ya. Karena ini anjing ucing goblok aing sia tadi anjing goblok anjing. Gegel ku yang nyet dia. Ngorejot saya ya. Namanya juga orang pasti heuteutan. Gila guys. Keterowongan mah. Gila guys. Leuweung kabeh. Leuweung. Ada pemancingan ya guys. Gila. Seram sekali ini. Gila guys. Nyelek ku sia tah. Tah hakan ku sia tah. Santai itu wih hidup. Santai. Apa no? Ya. Di dieu duh kurang ngerasa. Rada rada. Maju maju Ki, tila Ki. Ya guys. Ya guys, kita di sini tidak bersama, saya tidak sendirian di sini dengan Abah Uceng dan Abah Gondrong ya, berdua ya. Dia adalah penakluk jin erep-erep nah. Tah jadi kan dia jin erep-erep dan tek-tek bengek. Nang. Bayangkeun tadi karak asup, bau bangke. Nah, Hayang teu? Bau bangke duh. Disambut urang, disambut. Disambut urang tah, disambit langsung. Tuh di ditu ge ya emang agak serem sih. Agak serem gitu. Tapi kumaha deui atuh nya ngaranna ieu heuh. Geus lah. Nah. Oke. Oh, bisa jadi pemancingan oh. Oke, rame apa ya tak? Nggak puting-puting di sini. Oke guys, lihat guys sekitarnya. Asli. Anjing. Tanpa rekayasa. Ya. Tonton terus videonya sampai habis. Sampai api guys. Jangan lupa apa? Jangan lupa subscribe. Iya, dengan jin erup-erup apa? Subrek anjing. Ya, anjing. Oke. Hati-hati bego. Lupain ngoles. Bismillah. Bismillah, Bil. Bismillah. Ya, lintas di dia langsung. Aduh guys. Ampura ieu urang teka videokeun ya Allah Gusti. Capek yuk. Urang capek ieu geus bolak-balik. Sia sih, lebih tidak baik. Geus udah mah. Geus coba yang ngudut lah korek korek wak. Nah, atuh videona mah. Videona kumaha tuh? Aduh. Geus lieur urang itu. Ayo lah geus urang nyieun video. Kemana deui? Ke tempat tadi deui. Urang ti ditu balik ti ka dieu. Oh. Oh. Atuh ming di itu bae. Oh, oke langsung balik balik bae. Lagian urang geus kebel ti dia sih. Tadi di videokeun si anjing si Akmal. Aing lompatan tadi. Oh, emang. Oh, anjing. Bodoh amat ya. Aduh. Anjing baik deui aing. Anjing. Ayo ngomong-ngomong di ditu ngomong di ngomongnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sieun sebenarnya. Kaki gua udah ngantuk. Ya guys, katanya di sini kemarin yang udah lama setahun tahun kamari Ya. Tahun kamari ya di sini itu katanya ada yang Tumornya meninggal. bunuh Meninggal bunuh ge. diri cenah. Cina yang meninggal segala. Oh, anu meninggal. Terus segala buaya putihnya. Buaya putih cenah eta kabeh aya cenah. Buaya darat. Oh, buaya darat, buaya naon? Ah, buaya darat buset. Nah, cenah cenah aya kabeh cenah nya. Oh. Coba urang yang ngajajal. Ekspor, iya. Ya kita ngejajal gitunya. Heeh lah urang lieur ngomongna. Urang cenah di dieu ge aya ieu naon sih ngaranna? Ultraman pernah ribut di dieu. Oh, Avatar. Menang Doraemon. Anjing tadi geus ka dieu urang mah. Urang tadi nemu belah masih. Belah ditunya. Aing tanggal cau PA. Mamiringkeun bae yang video nawa ih. Ya, kita dia mun miringkeun. Soalnya lamun di kitu kan kayak jadi kebalik bisa layarna. Tadi urang sebenarnya geus ka dieu. Tadi urang nemu tah di dinya imah nya. Ah, itu mulut cuma. Monyet cuma pian. Ya kok tadi kita dibalikeun, malah dikieukeun aya. Iya, geus. Jadina gede lamun di kitu kan lamun dibalikeun di dieu. Kieu. Oh gitulah mungkin kayak videona kabalik deui sia kumaha. Tadi urang sempat manggih leungeun dinya tah. Tengah jalan kaget urang ge. Nya ngaranna ge urang tarak pertama kalinya. Ya namanya juga orang pasti heut-heutan gitu hatenya ya. Ini mah rawanang geus jadi. Astagfirullahaladzim. Bro. Tadi ge don. Anjing. Allah Akbar. Malah ngagetkeun atuh. Tinju ku aing sia. Aing jomblo, aing jomblo, aing jomblo, goblok. Oke guys, kita lagi buru. Nah, ini dengan si gondrong, dengan siluman erep-erep, dengan penakluk jin erep-erep. Oke. Ya. Pahir, pahir. Itu guys. Ah, ulah ngagetkeun atuh. Ya dengan si Pahir ini ya dengan Saya adalah ini jin penakluk naon? Siluman tek-tek. Siluman tek tek. Allah Akbar. Itu putih, itu putih. Susuan itu. Ih, itu putih bener. Ih, beneran bego itu. Allah Akbar anjing. Allah Akbar. Aing meleset euy. Aduh. Terkejut we. Geus lah, geus lah. Bobolotok aing. Woi, suaranya kagak kelihatan. Astagfirullahaladzim. Eta mah putih bener bego tadi soalnya Geus, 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 geus. Anjing kok ada gitu bang. Woi, woi, itu lah. Geus, geus, geus. Geus, Ya guys. Tadi eta mah bener, eta mah asli. Soalnya tadi geus dua kali eueuh. Dua kali aya gitu. Atas sih lah. Kok tadi piokeun sagala kieu. Oke guys, kita sampai di sini dulu videonya guys. Belum guys, ntar. Ntar ego cek, Pak. Jangan ih, jangan ih, jangan berapa menit tak? Berapa menit? 3 menit. 3 menit kok. Ayo sampai Aduh, Jepang di dieu. Tadi di dieu lah kedeung ya. Paling urang kadira jadi di jalan sebenarnya mal. Ayo di jalan dingan ada ledok ieu. Astagfirullahaladzim. Jukut. Keluarga. Kuburan makom keluarga kabeh itu mah. Lompat doang mah. Ih. Ah, korban, korban lupa, korban lupa, korban lupa. Duh, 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 jiu. Karunya jasa. Sendalna pegang. Sendalna pegang. Kamari deui. Karek mun kamari. Itu dia jasa. Asli. Aduh, aing kalau kotor karak mandi, eh karak ieu ganti baju cekan. Itu mah tuh kunaon tuh. Mana kotor mah? Duh, cekan mah urang tuh duh aing ripuah lipuh teh. Haliwu. Ih, sampai segi kotor terang. Iya anjing, cipetan dulu. Eh, depan panik. Coba Har. Coba sing gerokeun siluman erep-erep. Oh, aya haseup guys. Anu dekedol, anu dekedol. Nah, kumpul kabeh bener. Ayo orang gerang ngumpul, orang ngape di dia. Angis, angis ya. Tadi orang kenal sih. Hah? Gimana tadi? Siluman erep. Siluman erep-erep. Iya, itu tadi tuh di ujung. Nyaho eta putih anjir eta mah. Asli. Eta mah putih eta mah asli. Aslina. Loh. Aing tinjung dah. Soalnya tadi geus eueuh pertama. Oh, emang pertama mah. Oh, pas pertama orang kali itu kan. Sekian masih ang. Aduh, ih sekarang berapa menit? 5 menit, 5 menit. 3 menit anjing atuh tak di Urang mah. Sabari lempang di video bu. Sabari lempang maksud aing mah. Oh, mal ngulur waktu, lempang laun bae. Waktu itu bae. Tadi langsung hiber mah. Oh. Ayo guys, langsung kalau kita lanjut perjalanannya lagi guys. Anjing kaget asli. Wih anjing bangsat aing ketinggalan wih, wih tangguan di anjing monyet. Wih tangguan di tangguan. Tangguan nih, tangguan nih. Wih tangguan nih. Wih tangguan nih. Wih tangguan nih. Tadi suara dentuman ya? Emang. Itu tadi anjing. Sumpah aing mah tengah bohong. Ih, naon tah? Anjing. Monyet, monyet. Tadi kan orang geus jalan di. Geus jalan di tadi mah geus. Geus jalan di. Urang motong aing jalan. Emang. Tadi kan orang datang lewat itu tuh, terowongan. Jalan sini. Enak orang balik. Rada cangan bae jalan. Si gembul ngos gemsan. Ih, sama dibalikin gitu, ulah dikitukeun. Ih. Ki jadi layarna beda. Ih, mal tadi berenang mama suara dentuman. Ada yang itu sih ya. Oh, itu suara dentuman. Kaget aing. Korejat saya guys. Guys, pas saya ngadenge eta, naon ngaranna suara dentuman. Dentuman, ngorejat saya. Beuh. Namanya juga orang ya. Itu apa sih? Lain mah lampu guys, lampu. Gitulah lanjut. Lainnya saya enak ngumpat eta urang molesat eta nya aduh. Nah, aing geus andi kesang. Aish. Yang terang sih bener gitu. Lihat mana? Maksudnya orang yang mana? Itu pan ih mantap. Tah, tah naon tah? Sia gembul ngomong bayaran jadah. Mana? Mana dia? Gile jalanan. Rasa jadi kuburan mah guys. Oh sia aing kesangan sumpah be. Anjing aing goblok. Oh. Kesangan sia kumaha ieu. Hampurannya. Mal, urang cemet hampura mah. Hampura ya ahli kubur. Babi sama har. Lihat mana ang? Ih. Edan. Bisa. Ku ang. Aing bisi ngaya orai monyet tila tila Bisa ngaya orai kayak tila tila tila. Eh, edan. Hutan ieu mah. Masuk. Hutan ieu. Nah, itu saling ngomong. Lain ih. Angket bae tinju bae. Aing geus resa aing. Kesangan. Pos ya. Pohon geus ya mah ang. Si si Bian ya anjing. Mana? Asli mau bantu tuh. Ayo kita kandang. Duh, aing geus kuat anjing goblok. Sasaran tuh kali itu. Ih, putih putih putih. Mana? Itu lain. Eh, jangan naon ieu di jasa. Aing goblok. Gimana? Ieu mah. Ada. Dan ini guys, ieu leledoknya, duh, sama gitu di lembur gitu tah. Di kota mah serem nya judulnya gitu. Atau ada di kota mah serem gitu. Oh, seremnya jadi kepada lucu. Pada bayang rumah. Eh tadi yang kegiatan bae teh rada tumpan jeung. Nu hibur teh nya nya. Hibur, Hibur teh asli. Ah, lewat mana sih? Ih, sama bae di Edan hutan ieu mah. di tembok. Hutan. Mampus itu. Salah hutan, guys. Awas, Pak. Iya satu. Ipan yang paling tukang ih. Gile hutan. Lo kajeulean hutan mah tuh. Kebon kabeh. Anjing balangkeun kowe ngapain langsung. Kamu aya mah di Oh, langsung aja di HP aing balangkeun kowe. Jadi helm. Jadi helm goblok. Yang lot mana yang? Lima abah. Gile. Sangkaan negara dia anjing. Ih, si dihareup ih. Iya numpang ngacerpet jasa sakaseriunan Atuh sia mah mana kacina maksudnya sia kamera mah dihareup ih. Tuh kahareup. Dihareup tuh paling hareup. Aing nangon di dieu. Iya, malu jasa kempul. Anjing. Bener mah eta diempetkeun maksudna tak kajileun tuh. Ih, ki jadina hideung-hideung bener aing mah. Anjing pulang tuh. Anjing. Bangsat. Cepotna teh anu wah, sakitu kan kaluhur. Ih, mah. Nu jokeun lurus bae mah tuh moal aya. Tadi ge aya hiji doang jurig. Mana lewe tadi. Oh. Jore doang jurigna. Soalnya orang Jurigna jore. Soalnya jore coba mun kasep mah eh. Ih, jore. Itu naon tuh? Genteng, genteng. Mun geulis mah bodo amat aing mah. Ih, jore mun jurigna ge. Ih. Aing cium bung aing diajak hibur mah goblok. Edan hutan kabeh. Lu tangkalan nih. Udah, udah nonton, nonton. Oh, lain anjing goblok selaw. Batako, ih, batako apa karung sih itu? Batako tuh kan itu kan. Ih, si gembul. Kalau maksudnya senterana puter-puter lu. Ini ayam. Emang kata lu Gisman puter-puter. Edan, ih itu kok eta sih raga sih tayunan. Ya emang gitu. Itu juga orang pasti ada meja eh lu dua orang. Bener mah. Ya kau di mana hari ini? Ih, mah hutan kabeh anjing. Edan hutan. Imah sama. Wah, sih lah, itu di tukang bae. Ang baju saya beureum-beureum mana tang? Wah, iya beureum aya beureum. Ih, beureum. Emang ya. Tadi meureun tah. Eh, oh. Kuntilanak sih tah mola kejadian tadi sih. Oh, iya, ang. Naon atuh? Haram jadah sih jul tek-tek. Astagfirullahaladzim. Aing aing lo lo. Aing ngurian mah kalau lipen. Iya. Gila. Ya guys, ini arah balik ya dengan Mas Gondrong, kita masih dengan Mas Gondrong. Ya sih kemana mungkin mapal goblok. Dengan Mas Gondrong, masih dengan Mas Gondrong ya. Iya ini kembali kemana lagi ini? Kita mau udahlah sekian dari saya dengan channel Mas dengan Mbah Uceng. Bah dengan siapa? Mbah Uceng. Ya. Tadi ge urang awalan geus. Anu dan hah? Cokot. Dengan channel Mbah Uceng dan sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey guys, welcome to come back Abah Uceng, Mbah Uceng ya. Maaf jasa aing, lompatan tadi aing. Jadi buat kalian-kalian kalau mau nonton ya harus dilindungi dengan orang tua atau kolot. Nah, di atas 18 plus plus anjing salah goblok anjing eta mah konten goblok. Ya harus dilindungi. Soalnya lamun nonton sorangan kayak beusi maneh sawan gitu nya. Tadi ge jurik meni jore eta banget maksudnya. Capek. Aing geus panas tiris aing haram jadah tek tek. Ya guys, jadi kalau mau lebih lanjut lagi jangan lupa like dan subscribe. Orang cerita lah tadi. Justru break. Oh, ya. Orang cerita tadi, orang ketemu naon. Tadi orang ketemu teu nyaho eta siluman eueup-eueup nusuk di cigana. Amun hibur teh oh. Kan tadi teh ya. Oh, hiber. Heeh, nu kuntilanak teh ya. Sigana eta. Nu putih-putih kok si Suhar cenah. Itu mah Buuk panjang heuh. Tapi buukna gondongannya jeung si Suhar ge nya teh hartina teh. pas terakhir tah anjing tuman teh asli jasa. Heuh, tadi ge sore nu ceurik teh ya. Oh. Eh, Eta mah itu mah asli jasa sering mah. Kering kering itu apa? Asli itu mah. Terus pas pertama datang dia bawa bangke. Jadi buat kalian-kalian jika mau nonton, hadapi dengan orang tuanya. Ulah sesoranganan besing maneh ngorejat doang kayak kayak kamu kok korejatan kayak aku lieur gitu ya. Jika ingin melihat lagi lebih lanjut, jangan lupa like dan Subscribe and share. Subrek. Subrek ya, jangan lupa subrek. Subrek ya, yang bawah nih, yang bawah nih ya ya. Ya, ya. Jangan lupa nama IG kita berdua, oke? Oke. Like and Ya, comment. Like and comment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.